مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi faddala al-alima wal amil wassalatu wassalamu ala Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabiyillah Rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana li basyarin ayyutiyahul kitaba wal hukma wan nubuwah Tumma yaqula linnasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Wa qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, innal alima idalam ya'mal bi ilmihi zallat mau'idatuhu kama zallatil qatratu fis sofa. Al-Mukarram pimpinan pesantren oge Al-Mukarramun sadayana alumni anu kusim kuring dipihormat siga ngaji di hareupeun alumni kieu mah kurang ngobrol we berenanya judul nanti komo bareng sok komo kuring mah siga ngajeng makahan heula keneh makahan kitu nya. Ari umur sih heula keneh makahan siga. Ngan beda hiji we ari ngaji jeung alumni Maldas sok ada nyambung. Ngaji jeung budak santri maya kurang nyambungna kamari ge. Ngaji ayu halwalat poe subuh Sabtu jeung Minggu ngajelaskeun bahwa henteu setiap pertanyaan bisa dijawab ku tulisan jeung omongan. Sementara ceuk dina kitabna geuning dina ayu halwalat kama haukia anna anina khataba ila sahibin lahu. Contohna ieu mah ayat hiji lalaki anu impoten ditanya ku kuring impoten naon teu ngartieun kabeh. Teu jadi dicontohkeun naon. Mak muslim kamari seri-seri teu seri-seri kamari. Teu ngarti ya. Atur rek ngarti kumaha an arif niladatal mujamaah pan kitu geuning. Seuri maka manusia jeung makhluk. Seorang anu impoten, suami anu impoten, tulinya surat kabaturna. Si suratna jelaskeun cenah ka kuring ari ngeunah najimah kumaha cenah. Kaifa taqul. Pan santri teu ngarti kabeh oge. Bawa urang yang can ngarti teh. Keun bae cara. Tong didengikeun kan baru teu ngarti. Datal mujamaah. Faqala lahu fil jawab bi jawabihi, tuluy sahabat tadi ngajawab pikeun ngajawab nah kieu cenah inni anni hasibtuka annaka aminun faqat, kuring nyangka sugan teh maneh teh impoten ngumpul cenah ge horeng teh ayeuna mah kuring yakin annaka aminun wa ahmad. Kuring enak mah yakin maneh teh sajabat ti impoten teh gelo deui cenah ge. Naon sababna? Teu ngarti sama atuh. Maneh impoten tapi nanyakeun ngeunah najimah rek kumaha ngajawabna kuring geus. Mantap berarti
ayeuna dua-duana maneh katingali sudah teu ukur impoten orang kedua-duana nya impotennya gelo maneh kitu eta cek sahabat teu dijawab. Tah ngaji dia mah sering keneh mun kitu bisa terima hanteu. Mata aya resep ngaji di alun di mana nya kira-kira gitu. Nuka dua tapi saprada hebat sabab loba pasti naoge dengan berbagai pengalaman nambah kemampuan nambah wawasan nya hiji resep tadi kadua era dan nambah wawasan kan pasti naoge da kuring atawa kabeh oge para asatid dieu ketika geus jadi alumni pasti wawasan pengalaman pengetahuan pasti lagi bertambah karena memang kadorong ku lingkungan supaya bisa sagala rupa gitunya pasti oke. Tapi lamun di hiji resep jeung era jadi nano-nano berarti kan jadi rame lagi. Artinya mudah-mudahan tetap aya nilai manfaat sok sanajan mungkin tadinya ilmu arsatidah para alumni bertambah setidaknya urang sami-sami pikir ngaji diri nambahan kealusan pikir diri urang masing-masing. Ngan kitab nah kitab al-hukmu ayeuna cenah ge. Baheula ditambuli kitab. Pasti ditambuli kitab naon lagi kitab al-hukmu ditanyakeun ka tokoh teu meunang-meunang. Itu tulisan juga hukum kan. Ayo pekda kita hikam. Dan sekamana saja. Bicara lagi, mang kita hikam. Ting lagi ting bisa tinggal kita hikam kan tas tahu gitu nya. Cek kalau bapak dan belak mesi gaya cenah almarhum sae sapi. Haji sapi teh haji sapi bae ngaji mah ngaji lah cenah ge. Sama makeun urusan lain. Kedua lah kita berenang hartosna urang sami-sami perbaiki jika pun terjadi kesalahan lamun urang sami-sami terapkeun dina diri urang masing-masing. Jadi berarti memang kitabna namahan di kitab al-hukm mungkinnya. Kitab hikam. Keun bae satu acan dan memang kudu boga kitab sih. Pan aya kitab mah dua alternatif kan bisa ningali ka kuring mun teu ningali ka kuring ningali kana kitab. Coba lah lu tinggal lihat di sepantai panon lagi ting sakumaha ieu jadi parang kabeh gitu kan. Jadi mudah-mudahan memang merenang kitab duanya hiji nuku Bapak Muhtarul Hadis terus kitab kitab hikam masa jadi halus muda ini kitab hikam. Para alumni sakedik yang merenangnya di awal naon si pentingna kitab kita pentingna kan tadi teh kitab hikam tu karangan Ibnu Athaillah atau Syekh Ibnu Athaillah ya secara umum. Ibnu Athaillah tu seorang ulama anu bertorekat Asy'ariyah tapi turunan katilu kira-kira margi pencetus pertama Hasan Ali Asy'ari lahirnya orang naon teh Afrika Utara Maroko ya Hasan Asy'ari Hasan Asy'ari iya oh torekat Asy'ariyah. Nah Ibnu Athaillah itu adalah naon teh turunan katilu mazhab torekat Asy'ariyah lagi. Secara umum Ibnu Athaillah itu lahir di Alexandria, Iskandaria, Mesir, ngalami di Kairo di Mesir, belajar mengajar di berbagai lembaga pendidikan dan termasuk ulama anu produktif sebelum bukunya dan memang di antara kitab yang paling dianggap monumental itu adalah kitab hikam ieu. Seueur aya dina tafsir, aya hadis, aya ulumul Quran, ulumul hadis, tetapi memang nu paling monumental menurut para ulama adalah menurut kajian para ulama adalah kitab hikam ieu. Nah,
Hikam itu salah satu kitab anu memang kaasup karena kelompok tasawuf gitunya. Nah tinggal pertanyaannya, kira-kira pentingna ilmu tasawuf siga kumaha gitu. Nah di awal satu acan kadinya ilmu itu kan kabagi dua. Pertama ada ilmu resmi, ilmu anu rosamun tertulis atau pun ayeuna mah ka bahasana teh tersurat gitunya. Itu ilmu resmi. Nu dimaksud ilmu resmi adalah ilmu munazzal, ilmu langsung diturunkeun ku Allah. Nu dimaksud adalah Al-Qur'an. Gitunya. Nu dimaksud adalah Al-Qur'an. Namun secara substansi hadis oke termasuk. Sabab kan aya jaminan dina Al-Qur'an wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Muhammad mengatakan sesuatu kecuali pasti berdasarkan wahyu nu diturunkeun. Gitunya, lain datang dina hawa nafsu. Maka ilmu resmi esi utamanya adalah al-qat'iyud dalil, nu qat'i dalilna qat'imatulna nyatana Al-Qur'an. Tetapi secara substansi hadis oke termasuk. Cuman tadi teh karena hadis makan pantapan tadi kabagi-baginya ayah hadis anu mendekati keaslian Al-Qur'an, kebenaran Al-Qur'an. Namina hadis mutawatir. Kan hadis mutawatir hadis ahad. Nah, hadis ahad kabagi deui kan aya hadis sahih, aya hadis hasan, aya hadis dhaif. Nah, nu dipastikeun mendekati kana kebenaran mendekati kana status Al-Qur'an itu adalah hadis mutawatir gitu. Nah, di bawah hadis mutawatir aya hadis sahih, lain di bawahnya di bagian hadis ahad aya hadis sahih, aya hadis hasan jeung hadis dhaif. Nah, hadis sahih itu pun punya derajat yang cukup tinggi, apalagi upami dicadak ku Imam Syaikkhani Bukhari Muslim. Henteu tebih kadinya, tapi kembali tadi bahwa ilmu resmi teh geusina naon senage Al-Qur'an, cuma secara substansi hadis ge kas kalebet ge. Cuman kan hadis mah kan aya nu dipalsukeun oge gitunya. Maka secara substansi hadis ge lebet karena dalilna tadi wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hiji eta. Nu kadua ilmu ghairul resmi, ilmu anu henteu tersurat. Rosam teh kan udah resmi teh rosam itu ditulis, aya kodifikasi. Nah jelas di Allah langsung itu al-munazzal tadi. Nah, nu kadua ghairul resmi nu memang henteu tersurat tetapi tersirat di fenomena alam. Ya, tersirat di fenomena alam. Teu langsung aya ayat eta makan dimulai Al-Fatihah dugikeun ka Anas 114 surat 30 juz jelas. Tagwero resmi mah memang tersurat tersirat di alam, di fenomena alam. Kumaha kajawabanna? Makana kan ayat tajribah percobaan, ayat tamrinat eksperimen gitunya, ayat penelitian, ayat pengamatan. Tina hasil pengamatan, tina hasil penelitian, tina hasil menelaah tuluy dibukukeun, dikodifikasikeun. Nah itu jadilah ilmu anu ghairul resmi. Nah ilmu anu eta kabeh sarua sumberna ti Allah. Maka dina tadi surat Ali Imran ayat 78 bahwa ada seorang muslim anu robani cek Allah, maka syaratna teh dua ilmu eta kudu dipahami. Hiji ilmu resmi, nu kadua ilmu ghairul resmi. Contoh sederhana, misalkan ilmu tentang meneliti tanah, naon namina apa? Ilmu naon? Agronomi misalkan. Ilmu meneliti atau mengetahui tentang bintang, astronomi. Pertanyaan tanah alam lain, bintang alam lain gitu.
ilmu misalkan tentang biota laut segala rupa beren kitu tah loba kan ilmu nate. Jadi anu tersirat di alam tapi dikaji, diteliti, ditamrinan ya. Nah, menghasilkan berbagai kesimpulan-kesimpulan ilmu. Nah, kesimpulan ilmu itu kaasup karena ilmu ghairul resmi. Itu teh sumber berarti saha? Di Allah. Nah, kudu nama eusina ketika memahami dua ilmu eta cek dina Ali Imran ayat 78, maka nabi basyarin ayyutiyallahul kitaba wal hukma wan nubuwah, teu pantes pikeun jalma anu dibere hukum kanabian nya, dibere kemampuan ilmu, terus tumaya kulalin nasi kunu ibadan li, tuluy ngomong kabatur sok ibadah kakuri, bahasa sejenak sok hormati kuring, pan kuring teh ieu teh SHI, kuring teh MEI, coba tuh nya nyaho teuing naon eta gelar pan kiai ustaz ajengan sok hormati kuring, teu pantes lamun kudu ngomong kitu ceuk Allah. Kunu ibadan li min dunillah, tapi sallallahu walakin kunu robbaniyina, tapi aranjeun kudu jadi insan robbani cek Allah teh. Jadi lain ketika boga kapinteran, lain kudu jadi seorang yang punya gelar ABCD, gelar strata 1, S1, S2, S3, S3 pokoknya. Bukan itu yang harus disebutkan, sok tinggal kuring dia boga gelar ieu, boga gelar anu ustaz segala rupa. Cek Allah teu pantes lamun dibere ilmu ngomongna kitu. Walakin kunu robbaniyina, tapi kudu jadi insan robbani. Nu kumaha syarat insan robbani? Pertama, bima kuntum tu'allimunal kitabah, ku jalan ngajarkeun Alkitab. Pan satri mah apa ber alif lam din Alkitab komaki alif lam nya kan ditarik, bahkan cek sawareng lil ahdi dihni geus jelas bahwa yang dimaksud Alkitab adalah Al-Quran. Berarti tadi teh kan al-munazzal teh ilmu resmi gitu nya. Bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima al-qabwa wa bima kuntum tadrusun, dan apa-apa yang kalian pelajari. Geus sakitu teu disebutkeun pelajari di mana-mana nama. Ya kan? Padahal kira-kira ali darosa aing nanya kalau bisikis poho erat bisa ngajawab berapa nih? Aya sadeu ngilang. Usna galain teu inget baheula darosa naon. Fiil madi fiil lazim apa mutaaddi ditanya bispun salah. Heran jawab geus alum gimana? Ya, darosa. Cik darosa teh kan secara kajian secara kajian ilmu uslubul Arab kan kaasup karena kalimat fiil anu butuh karena objek mutaaddi gitu nya, mutaaddi atau kalimat transitif butuh objek kan. Darasa lamun belajar, cik belajar naon? Pamer kudu pelajari nanti. Aya belajar misalkan motor, belajar nyetir mobil, ulah bikin kamar kayak mobil nyelak dinanggo. Geus asup kana got lain di rem, darusuh di gas. Nu tadina nu asup bangna hiji jadi dua-duana. Hampura ngomongkeun sahabat sajam teu bisa ngeliat tongnya kita mobil esek dia. Cik belajar berarti butuh objek kan, tapi di Al-Quran di surat 3 ayat 78 tadi disebutkan objeknya. Wa bima kuntum tadrusun, dan apa yang kalian pelajari tadi disebutkan objeknya, padahal harusnya butuh objek. Apa maknanya? Maknanya teh sok mau dipelajari kumaha. Rek tadi ilmu tentang pertanahan, ilmu tentang perbintangan, ilmu tentang ilmu fisika mun ayeuna mah, nya ilmu kimia,
loba bahkan cabang-cabang ilmu ayeuna pikeun kagelar di bararimu aya naon teh gelar teh sarjana ekonomi syariah sok tanyakeun pikeun ka barimu sabab kela menangan kerja cenah ge ceuk anu boga perusahaan naon ieu saya kieu cenah ganti nepikeun kahaya kan diganti-gantinya bakal loba cabang ilmu sakali kembali karena tadi butuhkan objek tapi tidak disebutkan objek ku Allah bima kuntum tadrusun maknana heubeung ngaraji kabeh oge entong-entong kitu rada lebar tapi aya kaitanana dina tafsir ayatul ahkam dijelaskeun belajar sihir sekalipun menurut pendapat salah satu walaupun dhaif nepikeun ka dibeunangkeun tapi khusus pikeun hakim khusus pikeun mufti supaya ketika makwaan ketika memutuskan hukum di peradilan maka teu salah mana hukum dikisos mana teu dikisos kudu apal kana ilmu sihir gitu cenah aya dengan kitu sekarang walaupun sebagian kecil pisan cek anu jumhur pantes kudu nyaho kitu tinggal teangan we sebagai mantan penyihir kitu disebut lagi tekak teangan mantan penyihir nu geus sahadata bener deui datangkeun ka peradilan nah di dalam proses peradilan datangkeun jadi saksi ahli cukup teu kudu hakim nu boga kanyang teh kamampu tentang sihir kembali tadi tadi disebutkan objeknya berarti namun lain pelajari kumaha tong dibatasi maka orang muslim anu bener harus nama teu memisahkan antara ilmu Alkitab dengan bima kuntum tadrusun ulah misahkeun antara ilmu agama jeung ilmu non agama tadina mata ceuk kolot di Sunda mah baheula aya ilmu agama jeung ilmu dari agama masih inget teh sabab ilmu lain agama dari agama artinya dari agama sabenerna maka kudu nama rek ngaji ilmu naon wae oge kudu robbaniyina harus nama jadi insan robbani maka apapun aya jelema nu masih kene misahkeun ieu ilmu agama ieu ilmu lain agama bahasa Arab mah eta mah orang Islam mun bahasa Inggris mah kafir tah geus jiga kitu sabarna teu memahami tentang konsep ilmu rasmi dan ilmu ghairul rasmi beuki baru dengan orang muslim gitu kan doktrinnya ulah belajar IPS ya belajar kimia IPA ya bisa jadi kafir kok mau bahasa Inggris mah heuh ketika ini ka nanti ka bandara lagi bingung ieu maca naon teh perintah-perintah geuningan nya kita diuk kita tombol-tombol pan bahasa Inggris kabeh ulah bahasa kabeh dipencet kabeh biar ngajunggo kata gitu jengkol Cina padahal salah mencet tombol bahasa Inggris kabeh gambaran kitu jadi aya ilmu rasmi aya ilmu ghairul rasmi baik di pertemuan berikutnya disambungkeun secara umum terkait tasawuf itu sendiri di mana pembagian ilmunya maka sabenerna ilmu tasawuf itu masih jadi perdebatan apakah termasuk satu disiplin keilmuan anu khusus atau bukan naon sababna cik dina rukun iman rukun Islam aya teu nu ngagambarkeun tentang tasawuf secara khusus teu aya kan secara eksplisit mah eueuh tentang tasawuf mah tapi justru itu adalah pengembangan yang justru dari pengalaman spiritual para ahli sufi para ulama terakhir diteraskan apakah ada nggak di zaman Rasulullah ilmu tasawuf jawabannya secara kodifikasi entong ilmu tasawuf ilmu hadis ilmu di zaman Rasulullah secara kodifikasi secara pembukuan penulisan mau Rasulullah dilarangkan cek Rasul tong nulis naon anu diomongkeun ku kuring sia ka sahabat pan gitu ulah dituliskeun naon sababna sebab waktu itu masih dalam proses turun ayat Al-Quran lamun hadis Rasul lebih kan ditulis khawatir nanti Al-Quran tercampur oleh hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kemurnian keotentikan Al-Quran dijaga betul
oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai Rasul pun melarang untuk meneruskan hadis itu. Kan dia nawe boleh dikodifikasikan, dibukukan karena memang perlu penting segala rupa muncul akan ilmu hadis. Lama. Tapi masalahnya apakah sumber ilmu hadis kumaha Rasul teh hadis. Terus sama ilmu tasawuf apakah di zaman Rasul? Apa tasawuf teh umumna sama mungkin ngadekeutkeun ka Allah moho kana dunia ge teu mentingkeun. Pertanyaan kuring anu fokus ka Allah teu mentingkeun dunia, apakah Rasul kitu? Kitu kan sahabat fokus ka Allah. Ngalau teh membuat kecil dunia. Kitu mah. Buktina dengan Abu Bakar As-Siddiq hampir seluruh harta nasihat di jalan Allah, padahal Abu Bakar seorang miliarder. Tapi ketika Rasul hijrah, anjeunana ngabiayaan, anjeunana keluargana anu jadi penguat saat Rasul mau berhijrah. Panggilingan informan khusus saat Nabi di Batur adalah putrana Abu Bakar, namina Abdullah bin Abu Bakar. Penyuplai konsumsi makanan ketika Abu Bakar bin Rasul di Guazur, di Guazur itu adalah putri Abu Bakar, namina Asma binti Abu Bakar. Apakah itu tanpa risiko? Beresiko atau kanya uang mempae bener? Apa Rasul lagi diudah-udah? Tak, maksud simkurin teh bahwa mereka itu para sahabat. Mus'ab bin Umair salah satunya lagi. Mus'ab bin Umair itu kan jelema anu dan hidun teh gini kan. Dandanana halus pangkasekna di antara. Duna beunghar ka cida. Dina keren emang otakna ge pinter. Dia dari seorang konglomerat, dari orang terpandang, tapi ketika masuk Islam karena harus bertentangan dengan kedua orang tuanya, dia sampai harus meninggalkan semua harta, semua kedudukan, semua kenikmatan dunia. Tapi apakah berhenti? Tidak. Pertanyaan, para sahabat berarti mentingkan Allah dibanding dunia. Apakah itu bukan tasawuf? Gitu maksudnya. Maka secara pembutuhan memang sanaya, tapi secara substansi di bawah lagi saya tasawuf. Praktis nanti ada tauhid, ada fikih, ada tasawuf, ada akhlak. Tapi gambaran umumnya seperti itu. Mun ditanya urgen ilmu tasawuf, pertanyaannya apakah Rasul urgen untuk diikuti? Kalau Rasul memang perlu diikuti, maka tasawuf pun perlu untuk dilakukan. Sakitu panginten biasa didugikeun dabungan canaya kita mereka maca kitabna dan baru gak kitabna apa nanti. Nya alikeun cenah teu maca muhasil kan oke. Itu mah aya logat-logatna najan kaharangan dibaca oge lumayan kan. Pas dibaca juga meong. Min alamatil iktimad. Enggak baca, tapi lumayan kan setidaknya ada referensi yang buat kita pikirkan. Sakitu hapunten anu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بك أنها الحوض تبيض الوجوه به بين العصاة وقد جاءوك كالهمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحاسد راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحديث الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد